ala sayyidil alam. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyil kiram sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah ba'du. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yastawil ladzina la ya'lamuna wal ladzina ya'lamun. Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Man salaka thariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu thariqan ila jannah. Al hadis. Iman billah jamaah kantin al-Husin Puri berjamaah. Alhamdulillah kalawan takdir adat Allah dina yaumi orang sadayana biasa hadir deui dina kajian rutin minggu Salasa. Mengujikan salah satu bentuk format kolaborasi ini, dimana hukumnya nyal ilmu adalah wajib, adalah fardu. Jadi kayana ulang dina yaumi ketujuh laksanakeun kafarduan anu ku Allah dipadukeun dina agama serta bagusna urang dalam ilmu, baik ilmu anu sifatna syar'i fardu ain tetapi syar'i fardu kifayah. Anu pasti ilmu anu dikaji di panaosan pasti bakal aya kemanfaatan kemaslahatan dunia sareng akhirat ka urang sadaya. Selawat salam salamina teneras kanjeng urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tiada anu ngaheula ti sadayana nomor kahiji wasilah barokah haosan Fatihah. Mudah-mudahan Allah ngadampilkeun kana proyek agama di dieu nyaeta sejak renovasi masjid mugia dipasihan kagampilan. Mudah-mudahan dina sagala rupina para panitia mudah-mudahan aya kesehatan, sehat walafiat segala rupina. Mudah-mudahan anu parantos sedekah kanggo keberlangsungan pendidikan sareng ibadah di pesantren ieu mugia ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sareng mugia sadaya rezeki anu patos dilakokeun digentosan ku nu berlipat ganda ti Allah Subhanahu wa taala. Tiada doa kalau wargi-wargi orang anu hadir alatan kedamang, mudah-mudahan sahawae baik damang lahir damang batin mugia Allah saenggauna nyihatkeun sabiar-biari ka anjeunna. Mudah-mudahan mudah-mudahan guru-guru urang ustad ieu di dieu sareng sadayana guru-guru urang aya dina pandangan payunan Allah sehat salamet sagala rupina barokah rezekina. Mudah-mudahan berkah oge ilmuna anu diberikan ka urang sadayana. Allah hadiniyatil madkurah manfaatan alaina wa hasil maqasidana wa syidana fi jami'i umurna fi dunya wal akhirah bi barakati sabul masani wasyri al-fatihah. Belajarnya orang sami-sami ngawas dari basmalah sebagai mukadimah pembuka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kana bi malam kana wa alim kama yakuna wajidain. Belajarnya disangakeun ka urang kanggo ngadadarkeun materi anu bade diuningakeun mengenai tafsir surat An-Nisa ayat 40. Kalau panjenengan mangga waktos sadaya hormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa aqibatul muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah
sabiqul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun fa innal jannata u'iddat lil muttaqin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yadlimu mithqala dzarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Shadaqallahul 'adzim. Quran surah An-Nisa surah kaopat dina Al-Quran ayat 40. Ikhwan fiddin anu sami-sami hadir, anu sami-sami miharap kana rahmatna Allah. Alhamdulillah dina wengi salasa anu ayeuna urang sadayana tiasa riung mumpulung deui di ieu tempat, tiasa patepung lawung deui dina ieu saat kami ngalaksanakeun kewajiban urang sadaya anu mangrupikeun parentah ti Allah Subhanahu wa Ta'ala kalayan dibayan tafsir ku sunnah Rasul ngalangkungan hadis anu sahihna sunnah qauliyahna yata talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat, bahwa talabul ilmi itu wajib kertikeun setiap jalma anu muslim, rek istri rek pamaget. Bahkan saking wajibna minal mahdi ilal lahdi, dimimiti urang di aais nepikeun kangke urang di pais, dimimiti urang di eyong-eyong nepi kangke urang di gogotong. Saking wajibna talabul ilmi. Anu alhamdulillah bentuk tasyakur karena nikmat anu dipaparinkeun ku Allah, utamina tasyakur karena nikmat keimanan sinareng nikmat keislaman, oge tasyakur karena nikmat kesempatan hidup sinareng nikmat kesehatan badan. Sadaya nikmat eta dina saat ayeuna ku urang sadayana tiasa ditasarufkeun dina jalan anu insyaallah ieu jalan dipikaridho ku Allah, anu insyaallah ieu aktivitas urang bakal janten amal saleh kangge urang sadayana insyaallah. Nah ikhwan fiddin anu sami-sami miharap kana rahmatna Allah. Dina bumi ayeuna urang sasarangan nitenan ayat Al-Qur'an
sakumaha panganten anu diangkat pada diangkat dina tema nyata surah An-Nisa, kandungan anu aya dina surah An-Nisa ayat ke-40. Hatur nuhun anu kawitang disanageuna berlanjut anu parantos maparin waktos kapribados kami cumarios dina ieu waktos pandim simkuring kamantena anu dina kesempatan ayeuna insyaallah urang ngaguar surah An-Nisa surah ka-4 dina Al-Qur'an ayat ke-40 unggal ayat anu tadi diaos dina muqaddimah. Ikhwan fiddin sadaya anu sami-sami diharap kana rahmat Allah. Mangga urang titenan Idau anu maha suci anu aya dina ieu ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaqlimu mithqala dzarrah wa in taku hasanatan yudha'ibha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Mangga urang titenan ieu ayat sabracan ieu ayat urang sadaya di titenan mangga urang logatan heula naon terjemahan atanapi makna hakiki anu aya dina ieu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sayatosna Gusti Allah la yaglimu moal ngabolim Gusti Allah mithqala dzarratin seueur anu nafsiran sagede siki sasawi upami misqal hartosna berat dzarrah tina kamus bahasa Arabia hartosna teh atom terkecil naonnya molekul terkecil anu teu katingali meureunnya. Nah ieu dzarrah makna hakikina upami siki sasawi mah sok dina non sawi mah dina bahasa Arab khordalun eta sawi upami misqala dzarratin min khordal eta hartosna saberat siki sasawi upami khordal upami dzarrah hungkul tiasa dihartosan siki tapi makna hakiki nama molekul terkecil saking alit-alitna penginanta itu disebutnya dzarrah. La yadlimu mithqala dzarratin Allah moal ngadoli manusia saalit oge. Allah moal ngadoli ka urang saalit oge. Baik di dunia wal akhirah. Baik di dunia atana tinggal di akhirat. Wa ing taku jeung lamun tea aya di anjeun hasanatan kahadean yudha'ib maka bakal ngalipat gandakeun Gusti Allah ha kana itu hasanah wa yu'ti jeung bakal maparinkeun Gusti Allah miladunhu tigedengeun Gusti Allah ajron kana jadi ganjaran abiman anu kalintang agungna. Upami ditingali dina ieu ayat secara makna hakikina makna laktiyahna
lamun dilempengkeun mah meureun ieu saya tosna Gusti Allah moal ngadolim ka manusia saalit oge. Lamun dina diri manusia aya kahadean, maka eta kahadean bakal kembali deui ka eta jalma engke di akhirat. Bahkan di dunia na oge bakal katarima. Nah ikhwan fiddin sadaya anu sami-sami miharap kana rahmatna Allah. Kalimat innallaha la yadlimu musim kuring pangheten bade diuningakeun heula dina al-mufradatul lughawiyah anu aya dina tafsir Munir. Kalimat la yadlimu teh naon? Ari la yadlimu teh nyaeta ai layan kusu ahadan min hasanatihi wala yazidu bi sayyiatihi. Kalimat layat limu teh hartosna teh nyaeta Gusti Allah moal ngurangan saeutik oge kana kahadean anu dilakukeun ku hiji jalma. Sareng Gusti Allah moal oge nambahan kana kagorengan anu dilakukeun ku hiji jalma. Jadi kahadean atanapi kagorengan anu dilakukan ku hiji jalma ku Allah moal ditamahan, ku Allah moal dikurangan. Lamun diterapkeun panginten kana sifat Allah, ieu teh Allah teh anu maha adil. Nanging punten muncul hiji pertanyaan ieu meureun sering ku urang ka kuping anu naroskeun. Tapi kadang orang bingung awal. Adil di mana Gusti Allah? Nunaos ieu mah nya? Adil di mana Gusti Allah? Aya jalmi anu iman tapi ngalakukeun kahadean, enon ngalakukeun kagorengan bisa asup ka surga. Nah ari jalma nu teu iman hakosna meureun jalma kafir manehna ngalakukeun kahadean anu luar biasa seueurna tapi kunaon engke di akhirat teu bisa asup ka surga. Tah ieu pertanyaan kadang sering muncul bahkan di kalangan orang-orang awam. Allah teh teu adil. Ari jalma anu iman beramal soleh engke di akhirat moal asup kana surga, tapi jalma anu iman sok sanajan ngalakukeun kagorengan nah amat bisa bakal asup ka surga. Di mana letak keadilanna Allah? Nah ikhwan fiddin, ketika ayat anu naos kitu dina hiji hadis anu sahih ternyata ieu kantos ditaroskeun ku Siti Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Ajeuna kantos nerangkeun naroskeun ka Rasulullah tentang ieu ayat. Ya Rasul, itu si fulan can asup Islam, tapi amal solehna loba. Dina segi sosialna, kemanusiaanna jeung sajadina. Nah engke di akhirat eta jalma bakal asup ka surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu Siti Aisyah naroskeun gitu kenging wahyu ti Allah surah Al-Furqan surah ke-25 dina Al-Quran ayat ke-23. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'am mansura.
ketika Siti Aisyah naroskeun perihal pertarosan tadi, Allah Subhanahu wa taala justru ngalungsurkeun ieu ayat. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansyura. Patalina jeung amal-amal anu dilakukeun ku jama-jama kafir, ku Allah bakal ditinggalikeun eta amal di dunia, tapi punten ketika di akhirat faja'alnahu haba'an mansyura. Lamun dihartosan haba'an mansyura itu sepertikan kebul anu halaliper. Saking balagona Al-Quran, ketika kurang ditelaah, kunaon atuh teu disebut kebul we hungkul, hiperna kau di bawah. Ieu balagona Al-Quran. Lamun kurang ditelaah, ikhwan fiddin sadaya, kebul anu nempel dina hiji benda, ketika benda eta ditimang masih kene bisa katimang eta kebul. Walaupun di mikrogramnya lain miligram, walaupun mikrogram hitunganana atos tanaon masih kene bisa kaditu. Tapi ketika eta kebul aya dina hiji benda, tuluy eta kebul teh halaliber, maka benda eta ketika ditimang si kebul moal kabawa katimang. Eta ieu amsilah anu dipaparinkeun ku Allah dina Al-Qur'an. Ketika jama kafir anu berbuat kebaikan, tuluy kunaon teu asup ka surga, sabab ketika engke dinamisan Allah tah amal teh halali bersepertikeun kebul. Sehingga ketika ditimbang dinamisan Allah teu kabawa teu katimang. Ieu anu mata ngajadikeunana. Perasaan anu kaduana, ketika urang aya di hiji tempat pasti bakal beda aturan jeung tempat anu dicicingan ku urang. Contoh, lamun ayeuna urang aya di Cibatu, Kang Akang gaduh besan, besana orang Sumedang, adat di Sumedang jeung adat di Cibatu masih beda. Ayeuna urang gaduh wargi misalkeun nikah ka orang seberang, ka orang Sumatera, ka orang Kalimantan, urang Sunda, itu orang itu pasti adat lagi beda, tatanan hukum lagi pasti beda. Cacak-cacak urang aya di dunia beda, tempatna beda, hukum anu berlaku lagi beda. Maka ketika ayeuna urang aya di dunia, ulah disarwakeun hukum dunia jeung hukum akhirat. Naon sababna? Ketika ayeuna engke di akhirat, syarat Allah masuk ka surga kan ku Allah diuniakeun di abadina awak ini di surat Al-Baqarah. Ayat 7 wa basyiril ladina amanu wa amilu sholihat ya sujud nih 25 di awal gini dah ayat ke-25 wa basyiril ladina amanu wa amilu sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ketika dilogatan ieu ayat wa basyiri jeung bejakeun ieu pangbubungah aladina ka jama-jama amanu anu iman itu aladina wa amilu jeung migawe itu aladina as-sholihati kana amal saleh anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Allah geus nyiapkeun surga. Nah maka ketika ningali kana ieu ayat kantos kusim kuring dibahas syarat keur pikeun mendapat surga Allah nyaeta kahiji iman, kadua amal saleh. Muncul deui pertanyaan, ketika ningali kana ajaran agama anu lain, punten contoh cek orang Kristen yakin manehna nu bakal ka surga, nu lain Kristen mau ka surga. Cek orang Hindu, orang
orang Hindu nu bakal ka surga. Nu lain Hindu mah moal ka surga. Cek anu agamana Buddha nu bakal ka surga. Salian di Buddha moal ka surga. Bahkan cek orang Islam nu bakal ka surga. Nu lain Islam moal ka surga. Kadang punten lamun ieu naon namina teh permasalahan ieu pertarosan ieu ungkapan dicermati ditelaah ku urang tanpa dilandasi ku keimanan kadang kadituna bakal mararengkol jelema teh mu akhirna bakal nyebut semua agama sama menyembah Tuhan yang sama. Di mana eta? Efek tina moderasi keagamaan. Punten kunaon di zaman Rasul ketika Rasul dakwah dicegah ke orang-orang kufar Mekah. Dicegah Rasul teh. Bahkan dugikeun ka memberikan solusi anu teu logis teh. Sok ayeuna mah anjeun nyebarkeun agama anjeun kukuring moal dicare ngan aya syaratna. Tahun ayeuna umat anjeun jeung umat kami nyembah ka pangeran anjeun, tapi wayahna tahun hareup anjeun jeung umat anjeun kudu nyembah ka pangeran kami. Anu tina hasil eta lungsurlah surat Al-Kafirun. Lungsur surat Al-Kafirun. Hapas naon? Punten. Sabodoh-bodohna orang jahiliyah henteu nganggap agama teh sarua. Islam jeung agama manehna teh teu sarua. Itu sabodoh-bodohna orang jahiliyah. Ayeuna aya jelema nu nyebutkeun semua agama sama. Jigana lebih bodoh di mata orang jahiliyah. Nah ikhwan liwal bidin sadaya nu sami-sami miharep kana rahmat Allah. Mangayana urang kembali deui kana ungkapan anu tadi. Lamun tanpa didasari ku keimanan, bakal seueur anu melenceng. Bahkan punten sakali dibunten bakal aya umat anu ngaku agamana Islam tapi nyokot tahliah tina Injil misalkan atau tina kitab agama nu lain padahal ngaku dirina Islam. Nah ikhwan bidin anu sami-sami miharep kana rahmat Allah, ungkapan anu tadi muncul ketika ayeuna jelema ngaku bahwa dirina anu agamana selain Islam manehna ge bakal salamet bakal ka surga. Urang selaku jamaah anu iman, jamaah muslim menyadari mengakui hal yang seperti itu. Maka kahiji kurang ditingali surat Ali Imran, inna dina indallahil hiji eta, bahwa agama anu dipikaridho ku Allah teh daya deui nya Islam. Ieu agama nu dipikaridho ku Allah. Masih dina surat Ali Imran ayat ke-85, wa may yattaqi ghairal islama dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sampai jama anu neangan agama salian ki Islam sal Allah nyepek bae ngan eta agama ku Allah mau ditarima wa huwa fil akhirati engke di akhirat eta jama minal khasirin kaasup reng-rengan jama anu rugi. Nah ikhwan bidin sadaya anu sami-sami miharep kana rahmat Allah, ketika ningali kana ayat anu tadi ayat surat Al-Baqarah 25 syarat utama kunci utama kepikeun hayang mendapatkan jannah Allah nyaeta iman jeung amal soleh. Iman anu bertauhid
Ujung amal soleh anu dilakukan anu didasari ku keimanan. Lamun ayeuna nu dua ieu eunit contoh iman tapi teu amal soleh, maka rugi gugur keimananana. Ayeuna aya jamaah anu teu iman tapi beramal soleh, mau jadi amal solehna ayeuna anu kedah diuningan ku sadayana bahwa keimanan jeung amal soleh anu didasari ku keimanan sebagai bentuk realisasi tina keimanan eta anu bakal jadi ganjaran. Jeung punten setiap aktivitas anu dilakukan ku urang itu bisa jadi nilai ibadah, bisa jadi nilai ibadah. Naik motor wae bisa jadi nilai ibadah, ka sawah oge bisa jadi nilai ibadah, ka kebon oge bisa jadi nilai ibadah, ini ka pasar oge bisa jadi nilai ibadah. Dan setiap aktivitas diulang selalu diawali ku doa. Minimalna pada doa teh cekap ku bismillah. Minimalna pada tuang bismillah. Pada ku doa langsung bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Pada bobo bismillah. Kata Nabi disarangan ke doana bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Aya oke bismika Allahumma amutu wa ahya. Nah ikhwan iman bidin sapa oding mah doa pada bobotan anu meureun Allahumma jannibna syaitan. Kadek anu kagem urang kali alif eta doa pada bobona ulah tarik teuing nya sadadeknya sadeni engge budakna ditaros ke guru bacakeun doa pada bobo terangkeun teh batura bismika Allahumma ahya ari ma Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Ditanya ku guruna naha cenah eta doa pada bobo teh tiap wong ge mamang papa mun bade bobo eta doana. Ya Allah ya Rabbi. Nah ikhwan bidin sadaya nu sami-sami miharap kana rahmat Allah. Ketika ningali kana surat anu tadi, surat An-Nisa ayat ke-40. Innallaha la yadlimu. Saya pasna Allah moal ngadolim. Miskola tarotin. Sanajan segede molekul anu terkecil ketika aya kahadean dina diri ku Allah pasti bakal dikembalikan deui ka diri. Lamun jalma anu iman berbuat kebaikan, maka kebaikan anu dilakukeunana ku Allah bakal dipaparikeun di dunia wal akhirah. Tapi ketika jalma anu tidak beriman, manehanana teu iman, ketika berbuat kebaikan ku Allah dipapari kebaikanana tapi di dunia wala fil akhirah. Hanya sebatas di dunia anu ketika di akhirat eta kebaikan moal aya. Naon sabab tadi teh haba mansura. Seperti kekebul anu haliber. Teu bisa katimang dina mizan Allah. Maka nalangkungan ieu ayat poin kahiji anu bade didugikeun ku simpuring ka ikhwan-ikhwan bidin sadayana, ketika ayeuna urang ngaku sebagai jamaah iman, maka barengi eta keimanan ku amal saleh sebagai bentuk realisasi dina keimanan. Hiji eta. Anu kaduana amanat disimpulin ngalangkungan ieu ayat ka ikhwan bidin sadaya nu sami-sami miharap kana rahmat Allah. Ketika ayeuna urang berbuat kebaikan
ketika di dunia yakinkan bahwa ku Allah eta kebaikan bakal dikembalikan ke orang di dunia wal akhirah. Ulah ngarasa teu adil, ulah ngarasa teu adil ka Allah ketika ayeuna aya jelema tara salat manehanana teu iman tapi di dunia beunghar. Sedengkeun urang misalkan iman terus-terusan beramal soleh tapi hidup di dunia itu sabeunghar maranehna. Ulah dugikeun ka punya perasaan Allah teh teu adil. Ai urang ibadah rezeki teh siga nu dikret tapi si itu mah anu teu iman rezekina dibere ku Allah. Allah teh adil, tah ulah kaduh anggapan sapertosan gitu. Nah, ketika ayeuna urang beranggapan Allah teu adil, lamun teh urang beranggapan sapertosan itu Allah teh teu adil, maka naon artina sebuah hadis anu nyebutkeun bahwa ad-dunya jannatun lil kafirin wa fitnatun lil muslimin. Surga dunia teh surgana jama kafir tapi penjara nak berjama anu muslim. Hartosna naon? Kan orang kafir diberi surga di dunia tapi engke di akhirat mau dibikin surgana. Urang di dunia hirup asa dibelenggukeun tapi engke di akhirat urang disiapkeun surga akhirat. Nah, ikhwan iwan bidin sadaya anu sami-sami miharap kana rahmat Allah, ieu makna tina kalimat innallaha la yadlimu mithqala dzarratin. Wa in taku hasanatan yudo itha wa yu'ti min ladunhu ajron azima. Jeung lamun teh dina diri urang aya kahadiran, maka ku Allah bakal dilipat gandakeun eta kahadian. Dilipat gandakeun ngandung hartos pujeng-pujeng engke di akhirat, di dunia kene ge geus dibikeun. Tapi punten catatan, aya catatanana. Naon catatanana? Syarat amal soleh teh panginten aya 3. Kahiji iman, kadua ikhlas, katilu sholat. Ieu syarat amal soleh. Iman, ikhlas, sholat. Leungit salah sahijina moal jadi amal solehna. Ketika ningali kana ieu ayat simkuring ku Allah ayeuna nu jadi paparing kabingah 9 tahun penantian hoyong gaduh murang kali ayeuna ku Allah nuju diamanatkeun ka pun bojo. Usia kandunganana tos 4 sasi setengah. Secara medis, secara herbalis, oke, secara ritual tos dilaksanakeun. Punten termasuk sering meureun urang nguping lamun aya nu teu acan gaduh momongan ngurus budak ke pamanci. Dicobian musim kuring atus. Alhamdulillah pangintennya. Kalasan di Cibatu teh panginten hayam urang kali anu yatim piatu. Ketika kelas 1 SMP ibuna pupus. Ramana pupus 7 hari kene. Dugikeun ka ayeuna sok ngiring ngasim kuring. Punten sanes bade ujung pria takabur ku amal tapi ieu keur ngabuktikeun nya. Keur ngabuktikeun. Sim kuring gaduh kayakinan ngurus budak batur keur pamancing diuruslah eta budak
perjalanan waktu ayeuna eta budak geus kelas 2 SMA simkuring emut kunaon teu dipaparinan wae murang kali. Singkat cerita simkuring nyarios ka Pun Bojo. Simkuring ieu nih lamun dugikeun ka akhir hayat urang dugikeun ka maot salah siji di antawis urang ku Allah teu dipaparin murang kali kumaha nya sareng bojo nya teu naon sing sabare urang ridho ai mana teh bade jeung nikah deui henteu ya Allah ai mana dari jeung nikah deui apa dari body gitu. Nah singkat cerita simkuring ngamal kieu. Ketika teu dipaparikeun ieu budak anu urang diurus jeung anu sok urang di nya di jajanan ulah dilepaskeun nya. Itu bahasa Pun Bojo. Lepas waktu harita pengharapan simkuring tina ngurus murang kali hoyong kadung murang kali. Jadi memang di awal simkuring kadung pengharapan teh ngurus budak pangur, ngurus budak yatim piatu keur pamancing itu awal. Tapi ku Allah teu didikeun. Ketika simkuring geus ikhlas jeung Pun Bojo geus pasrah sumrah dibere syukur teu kajeun cek kasana. Tiba-tiba sas kasih dirinya Pun Bojo mana aya informasi musim kuring ditapak kurang meureun kedah kieu jalanan tapi ketika ditapak kurang naon anu kamapun musim kuring tina kajentenan eta simkuring mang tahun-tahun ngurus budak teu ikhlas naon dah hayang dibere budak itu konsep ikhlas kan konsep ikhlas lamun ayeuna nu diharepkeunana ganjaran di akhirat itu kasut ikhlas tapi lamun hayang ganjaran di dunia itu teu ikhlas. Contoh jalma salat kunaon salat sieun kana neraka itu ikhlas kunaon salat hayang ka surga itu ikhlas kunaon ngaji hayang menang jodoh itu ikhlas. Punten eta teh ikhlas naon da nu diharepkeunana dunia kunaon ngurus yatim hayang mancing hayang boga turunan itu teh ikhlas ketika ditelaah ku simkuring oh ieu salahna simkuring ti harita teh naon niat anu salah maka tidinya ikhwan-ikhwan tidin sadaya nu sami-sami miharep kana rahmat Allah ternyata janji Allah teh bener. Ya ai harapan mah mudah-mudahan we salami di kelas 1 SMP nepikeun ka kelas 2 SMA teh gitu. Sing tetep we ku Allah teh dijadikeun amal soleh gitu. Kahoyong mah walaupun kaemut ayeuna simkuring teh menyadari teu ikhlas dan diharapkeunana dunia hayang boga budak keur pamancing. Tah ieu anu salah teh. Ari konsepna kumaha ikhlas teh? Ikhlas teh makana lillah. Itu ikhlas. Naon anu dilakukeun semata-mata ngarepkeun ridona Allah. Tah itu ikhlas. Sieun kana neraka berarti hayang meunang ridona Allah, meunang rahmatna Allah. Hayang asup ka surga berarti hayang meunang rahmat Allah, hayang meunang karunia Allah. Maka Saur Imam Ghazali eta masih termasuk kana ikhlas. Lamun anu diharepkeunana urusan akhirat. Lamun urusan dunia berarti teu ikhlas. Sedengkeun amal anu dilakukeun teu ikhlas, moal ditarima ka mangku Allah. Simkuringna istighfaran. Moal ngomongkeun takbir ieu mah ngomongkeun simkuringna istighfaran. Ngurus budak yatim sakit dilaknat teh geuning simkuring teh teu ikhlas eta teh.
lamun dilogikakeun punten lamun dilogikakeun di naon digambarkeun ku simkuring berarti nu geus dikaluarkeun ku simkuring emutan simkuring tang hati simkuring seakan-akan sia-sia begitu lamun ku ayeuna mangemutan naon sababna da geuning ngulus budak teh harapanna hayang boga budak. Nah iya panginten ikhwan-ikhwan fitin sadaya sami-sami miharap kana rahmat Allah. Ketika ayeuna urang ningali kana kebaikan anu ku urang dilakukeun pasti bakal kembali di ka urang. Di dunia bakal kembali. Engke di akhirat eta kebaikan teh wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Digedengeun Allah eta kebaikan teh bakal jadi ganjaran anu kalintang ageuna. Tapi punten kadangkala urang mere ka batur nulungan ka batur tapi kadang batur jika nu teu nganuhunkeun ka urang teh gitu. Punten sok aya teu rasa dina diri mun teu nganuhunkeun sok aya teh atawa di mere urang teh teu nuhun acan sok aya gitu. Manusiawi gitu tapi bundennya ketika ayeuna urang sapertoskeun kitu berarti aya nilai anu leungit di dinya. Nilai naon? Nilai keikhlasan anu leungit. Coba tingali dina surat Al-Insan. Surat Al-Insan juz ke-28 Al-Insan teh surat ke-76 upami dina Al-Qur'an ayana mina benten ad-dahru namina saminya Al-Insan atanapi ad-dahru sami gane at-taubah al-bara'ah sami gane Fusilat atanapi hamim sajdah sami gane ayat ka-8 sareng ayat ka-8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ayat ke-8 wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ayat ke-8 innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Ayat hiji kisah, ayat hiji hikayat ketika Ali bin Abi Thalib name kagungan murah kali hiji namina Hasan ngamakeun ieu ayat wa yut'imuna sareng maparin tuangeun bener wa yut'imuna ta'ama sareng maparinkeun tuangeun ala hubbihi anu dipikaresepna. Kisahna teh kieu Ali bin Abi Thalib dina waktu sasi Ramadan mulanya dina waktu sasi Ramadan ngamakeun ieu ayat saur Ali bin Abi Thalib ka istrina Siti Fatimah mun bahasa urang ieu mah bahasa urang mama ieu aya rezeki bapa hoyong engke buka teh tuangeun anu dipikaresep urang sadayana. Nya singkat cerita
eta artos anu dipasihkeun ku Ali bin Abi Thalib dibalanjakeun ku istina Siti Fatimah. Mun urang mah muridnya opor ayam gitu lah murid. Ya murid di Mekah mah opor onta murid gitu. Makanan anu dipikar sebenarnya. Nah, singkat cerita, dina waktu pas sore eta tuangeun dipas ku Siti Fatimah teh. Mun hayam teh daging hayam teh meureun 3 kereut. Mun daging teh meureun 3 kereut daging teh. Jatah teu murang kalihna, jatah teu Ali bin Abi Thalibna, oge jatah teu Siti Fatimah. Pas sore Hasan Ali bin Abi Thalib tuju di di babancik lah, di babancik bumi di balik mulutnya. Tiba-tiba aya anu nganggung ditaros ka Siti Fatimah. Mun bahasa urang mah murid mama ari itu saha jelema jam sakieu waktuna sakudeung dibuka kadeung gagalacangan. Saur Siti Fatimah teh, Bapak eta teh di lemur itu eta teh jelema teh miskin meureun mah keur neangan buka. Saur Ali bin Abi Thalib mah daging jatah Bapak bungkus keur naon teh bungkus pikeun ka jalma miskin wayut imuna qa'ama ala hubbihi miskinan. Dipikeun eta tuangeun anu dipikaresep ku Ali bin Abi Thalib dipasihkeun ka jalma miskin. Satu acan dipasihkeun ditaruh heula. Bapak, lamun ieu tuangeun dipasihkeun ka jalma miskin, engke Bapak buka ujung naon? Saur Ali bin Abi Thalib, Bapak mah buka teh cekap we ku sagelas cai. Akhirna naon? Dibungkus ku Siti Fatimah, disauran eta jalmi miskin dipasihkeun. Siti Fatimah ngobrol sareng Ali bin Abi Thalib di balik. Gurunya aya budak leutik. Saur Siti Fatimah, Bapak budak saha eta? Batur marek buka gagalacangan. Saur Ali bin Abi Thalib, Mama, itu teh kapan budak hiji syuhada anu kamari maot di medan perang. Geuning alit kene wawartos karama ka iska kacarogena Papa uyos teu jatah Mama mun bahasa urang dipasihkeun ka budak yatim. Ditaros ku Ali bin Abi Thalib mun bahasa urang mah murid Mama lamun ieu jatah Mama dipasihkeun ka budak yatim Mama rek kajeun naon? Kasolehan anu jadi salaki dicontoh kudu jadi pamajikan. Mamah mah buka teh cekap we ku sagelas cai. Akhirna saur Ali bin Abi Thalib nya atuh ari kitu mah mangga dibungkus dipasihkeun teh dipaparinkeun ka budak yatim miskinan wa yatiman. Terus katilu wa asiro ayu asiro kumaha hiji waktos dina waktos harita Hasan tujuh ameng aya nu ngalangkung ditaros ka bapana. Bapak ari itu jami saha? Mun ceuk bahasa urang mah ujang itu teh tawanan perang. Asiro teh tawanan perang. Nuka bayang puasa teh eta tawanan perang teh jadi siksanya itu jadi wah dikarunyaeun dina gambarana teh. Akhirna kumaha minta izin ka ibu ramana. Mama, Bapak, lamun tuangeun abi dipasihkeun ka tawanan perang kumaha? Ditaros ku Ali bin Abi Thalib ujang lamun tuangeun jatah ujang dipasihkeun ka tawanan perang ujang rek buka jeung naon? Nah, kasolehan anu jadi salaki dicontoh kudu jadi pamajikan, diduplikasi kudu jadi anak.
Cek Hasan, mah Pak Uyos abi mah buka teh cekap ku sajelas can. Teu tiasa kumaha dipasihkeun we eta kuangin teh. Ya, ka asil katawanan perang. Ngamakeun naon? Innama nut'imukum liwajhillah. Ketika maparinkeun tuangeun baik Ali bin Abi Thalib, atanapi Siti Fatimah, atanapi Hasan bin Ali, sadayana ge nut'imukum liwajhillah. Maparinkeun teh semata-mata ngarepkeun ridona Allah, la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Teu ngarepkeun saeutik oge panuhun ti manusia. Mereka budak yatim kejajan. Pas begitu dibelikan saking bunga mak eta budak yatim dicopot paling lumpat. Cek kurang si bapak teu acan. Lalu jadi pertanyaan, hayang syukur di manusia, syukur teh hayang di Allah. Nah hayang panuhun di manusia, hayang panuhun di Allah. Namun hayang panuhun di manusia berarti teu ikhlas ngaranna. Nah hal naon ikhwan fidin sadaya, ketika ayeuna urang sadayana maparinkeun naon wae, ketika saking bungaheunana lamun ngagolkeun mah naon disebutna teh, lamun ngagolkeun bunga nih nah selebrasi urutnya aya anu saking naon saking bungana ketika dibere selebrasi teh aya langsung lompat saking bungana teu nuhun-nuhun acan akan diberi dahareun cangge nuhun geus di dahar gitu kan selebrasina teh gitu. Nah ikhwan fillah sadayakeun ketika ayeuna urang teu aya panuhun ti manusia nu diharapkeun ku urang mah panuhun ti Allah. Naon sababna? Jalmi anu berbuat kebaikan manja bil hasanati falahu asyru amsalihah. Ya, dina hadis kan diuningakeun ketika jalma gaduh niat ngalakukeun hade maka geus dinilai hiji kebaikan. Lamun eta niatna dilaksanakeun maka nilainya jadi 10 kebaikan. Lamun jelema boga niat kagorengan maka ku Allah teu dicatat hiji kagorengan. Ngan lamun eta jama ninggalkeun eta kagorengan karena sieun ku Allah, eta kagorengan niat goreng bakal jadi kahadean. Tapi lamun eta kagorengan ditinggalkeun tapi karena lain sieun ku Allah, karena eueuh kesempatan misalkan, maka tetap moal dicatat ku Allah, maka tetap dicatat ku Allah jadi kagorengan. Lamun eta kagorengan dilaksanakeun ku Allah moal dilipat gandakeun tetep we hiji kagorengan. Maka dina eta hadis diuningakeun ketika jalma ngalakukeun hiji kebaikan ganjaranana dibalas di 10 nepikeun ka 700. 10 itu amal soleh anu lainna, anu 700 nyaeta sedekah jariyah. Dina Al-Baqarah ayat 261 matalul ladina yunfikuna amalahum fisabilillah kamasali habbah anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Nah, di ayat eta isyarat bahwa infak sedekah ku Allah digantianna 700 kali lipat. Lamun urang mere 1000 ku Allah bakal dilipat gandakeun jadi 700.000. Ieu jaminan ti Allah ngan ulah diarep-arep. Tapi ketika ayeuna ayat kebaikan anu kurang dilakukeun dulu ternyata eta kebaikan teh nimpal balik nanti jadi goreng ka urang, maka ulah suudon ka Allah. Tapi urang kudu berhusnudon ka Allah. Naon buah-buah ieu ujian anu ditibakeun ku Allah ka urang justru ieu teh bakal jadi titik awal Allah ningkatkeun derajat urang di hadapan Allah. Namun terus diterangkeun bahwa tingkatan ujian teh aya baksun, aya doroun,
oke aya anu ngagugah kana hate teh ya zulzilu anu zulzilu wa zulzilu baksun itu masih tingkatan biasa-biasa doroun anu geus geuna kana awak wa zulzilu eta ujian ngagoncang kana hate baksun itu hanya cemoohan ledekan itu baksun hartosana eta ujian can nepi kana awak urang can nyentuh kana awak urang kana hate urang. Tapi ketika geus kena kana awak urang maka jadina doroun. Lamun nepi ka ngagoncangkeun hate urang berarti eta wazul silu. Tah, maksudna kumaha? Lamun baksun berarti tingkat keimananna masih kena rendah. Lamun doroun berarti tingkat keimananna geus pertengahan. Tapi ketika ujian anu ditibakkeunana geus wazul silu mata ngagoncangkeun kana hate berarti eta tingkatan keimanan geus luhur. Maka lamun lulus berarti di hadapan Allah derajat keimanan diakui sebagai derajat tingkat keimanan anu luhur. Maka ieu pangen ujian anu macam-macam ujian anu tumibak ka urang. Nah ujian ka urang teh hanya sebatas baksun atau tos tingkat kana doroun atau tos kana zulzilu. Apakah hanya sebatas cemoohan atau kakarekeun kana awak tapi teu ngagoncangkeun kana hate atau eta ujian teh geus ngagoncangkeun kana hate urang. Lamun geus ngagoncangkeun kana hate urang berarti urang siap-siap bakal ditinggikeun derajatna ku Allah. Ngan urang ulah dicik cilimit. Kumaha dicik cilimit teh? Ari tingkat keimanan hayang luhur, ari diuji hayang kudu handap. Nah itu dicik cilimit. Semakin tinggi keimanan, semakin luhur keimanan, semakin gede oke ujian di Allah. Diibaratkan ku bahasa Indonesia mah seperti tangkal, semakin jero akarna semakin jangkung tangkalna, semakin jangkung tangkal maka semakin gede angin anu menerpakna. Nah mau bisa gitu ikhwan-ikhwan bidin ketika kebaikan eta tumibakna ka urang misalkan tiga kagorengan yang salah sarang urang mulai eta kagorengan padahal ieu teh mangrupikeun ujian ti Allah keur bigeun ningkatkeun derajat keimanan urang terhadap Allah jeung yakin kebaikan anu dilakukan ku urang wa yu'ti min ladunhu ajron azima bakal dibalas di gedengan Allah ku ganjaran anu kalintang pisan ageuna. Terus Abu Salapan langkung 10-nya cekaplah. Mudah-mudahan naon anu didugikeun sing ngajantenkeun ilmu anu manfaat, ilmu anu maslahat dunia kali akhirat. Sakali deui simkuring amanat kasadayana ngalangkungan ieu ayat sing yakin Allah moal ngadolim saeutik oge ka manusia baik di dunia ataupun di akhirat. Yakinkeun eta maka insyaallah eta bakal nanamkeun kana diri urang, ningkatkeun motivasi kana diri urang keupikeun berbuat kebaikan. Sabab yakin wa in aku hasanatan yudha'ibha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kebaikan yang dilakukan urang di alam dunia yakin bakal berlipat ganda jadi ganjaran anu ageng di gedengan Allah jaga. Sakitu anu kapihatur nasru minallah wa fatul qarib wa basyiril mu'minin walhamdulillahirabbil alamin wa billahil hidayah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallah bi'unik. Mudah-mudahan Allah namun keberkahan dina ilmu al-farados apapun kurang sadayana. Namanya farados diurai mengenai biji motivasi keimanan bahwa orang kita semakin yakin karena ma'adilna Allah subhanahu wa ta'ala secara memotivasi orang kalau keras-kerasan berbuat baik lillahi ta'ala karena setiap kebaikan pasti akan memberikan manfaat baik dunia atau nanti akhirat. Hanya pertanyaannya mungkin tentu biasa dimulai dengan diskusi naon manfaat kebaikan di dunia dan naon manfaat madarat kejahatan di dunia. Insyaallah kita bakal dimulai di sesi tanya jawab. Kalau sebentar itu ulah sadayana kurang niatan lillahi ta'ala bahwa orang siap berbuat baik apapun resikonya. Alhamdulillah sesi ini perantos mindset, kurang istirahat lah, kopi break.
belajar mungkin karena diskusi. Berarti itu pula sesi kaji di wawasan adalah alhamdulillah.